Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ikhwatul iman rahimahullah. Kata salah putusan Dewan Isba dengan khutbah nikah oleh perempuan. Kurang dada salamuna ahli khutbah nikah satu ajan Quran diusulkeun, satu ajan Nabi Muhammad yang akan jadi Nabi atau saya khutbah nikah mah di zaman jahiliyah oge. Jadi khutbah nikah teh kalaban kana adat eta teh tradisi berlangsung. Nalika Muhammad nikah ka Khadijah, Abu Thalib anu ngalaksanakeun khutbah nikah. Jadi satu ajan kurang usul. Jadi parantos berjalan. Upami kitu khutbah nikah teh asal nama duniawi. Karena tradisi adat. Satu ajan pernah ke buku. Kurang bisa kedengar. Ayat jibiliyah kemanusiaan. Ayat ta'ah, ayat qurbah. Itu saketik ada tradisi anu memang ditingkatkeun, ditasyrikkeun, disyariatkeun. Para wargi sedayana sabada Quran turun, Muhammad diangkat jadi Rasul. Pelaksanaan khutbah nikah dilaksanakan ku Rasul. Ayeuna parantos ditasyrikkeun, disyariatkeun. Tadi nama adat tradisi, tadi nama ditasyrikkeun, disyariatkeun khutbah nikah. Priyogina kurang diungkap margi ayeuna dina pernikahan upacara adat langkung dominan. Upacara adat teh kantos didugikeun di payun. Adat-adat dina pernikahan mangga kahiji kahati ku akal, kadua teu ngarangna syariat itu. Adat ieu teh mun ayeuna teh loba teuing tradisi-tradisi anu ku akal teu kahati, dalil teu aya. Keun we ada orang ngoreksi di gedung acarana teh tuluy we mapak panganten lalaki make payung, ari kaperluan payung naon? Pan di gedung. Ieu pan ieu hujan teu dari jero, ya gitu hiji bukan we urang koreksi. Ari eta make kalung tina kembang, eta mah keur misahkeun we bisi pahili jeung mitoha gitu. Atuh sabios tuluy di dandanan ngan ieu mah waktu di payungan gitu.
cenah hati ku akal sama mejeuna we di payungan atuh calon pangantennya mah ari ka hati mah ku akal para misalnya tuluy make upacara naon teh lah buka pintu eta apa sebenarnya ya tan kadar itu ka hati ku akal mun ku akal teh ka hati dari teu aya nyentuh gitu. Para sedaya malah upacara ieu sakamana waktuna lila. Sebentar khutbah nikah kurang diperhatikan. Kantos yang kuring teh di Sukabumi ngadaguan teh di Hubul eta teh ning naon teh make naon bari geus deukut saja balik ke sini kuring teh beurang teh boga acara ge. Ya gitu para. Jadi kan tinggalna khutbah nikah teh peryogi kurang diungkap. Magi tradisi budaya terus masuk. Kayak bisa jadi sunnah dengit, nah gitu. Jadi wangsul deui khutbah nikah teh asalna mah budaya tradisi. Sadacan Muhammad diangkat jadi nabi, parantos saya khutbah nikah contohna Muhammad umur 25 tahun, Khadijah umur 40, can jadi nabi tapi khutbah nikah terus saya dilaksanakan ku Abu Thalib pada Abu Thalib mah teu asup Islam. Jadi baheula di zaman jahiliyah terus cara Kesina mamatahan nasihatkan. Sabada Rasulullah Muhammad diangkat jadi Rasul, nu ieu dilaksanakeun ku Rasul. Anu sok disebat khutbatul hajah. Dina hadis diuningakeun alamana khutbatul hajati Rasulullah. Ngawulankeun ka misadaya khutbatul hajah. Nyata nalika pelaksanaan khutbah nikah. Anjeunna maca alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu jeung saterasna. Kenyimpangna. Dina khutbah Rasulullah teu ngamimitian pengucapan salam. Jadi korek keterangan teu aya. Tapi Rasul ngamimitian khutbah teh ku hamdalah. Tahmid. Diurang disebut tahmid. Sanes tamhid. Kade bisi kahiji tahmid. Tahmid mah ku hari pamit tahmid mah ku harum persiapan. Tahmid mubalikin menyiapkan para mubalik gitu. Tadina tahmid di Rasul salam langsung tahmid. Sarta dina tahmid Rasulullah teu maca sholawat dina tahmid sanes dina khutbah. Dina khutbah mah ada urang di kosong. Dina khutbah mah urang mencapai qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Dina khutbah mah sholawat mah. Ngan dina tahmid Rasul teu maca sholawat. Lajeng para sahabat aya keterangan Abu Bakar sholawat dina tahmid, Umar tapi hadisna dhaif. Teu tiasa dianggap hujjah. Langsung Rasulullah ngantoan khutbah nikah. Jadi nu tadina tradisi, nu tadina adat aya nama ditasyrikeun, disyariatkan. Jadi we aya nama lebat kana syariat khutbah nikah teh. Upami terus jadi syariat kada dipalihara.
ieu khutbah nikah teh. Nalika Rasul khutbah nikah anjeunna macakeun ayat Quran 3 ayat nu masing-masing aya perintah takwa. Nah kedah eta sanes ngan harita Rasul macakeun ayat. Nah eta mangga eusinana nasihat bekal kanu bade ngalaksanakeun rumah tangga. Jika kadua kumaha mun nikahna teh janda jeung duda geus karolot. Nah kadua aya khutbah nikah sanes masalah janda jeung duda, sanes masalah bujangan jeung gadis, pokoknya mun bade akad nikah aya khutbah. Oh gitu. Khutbah nikah teh budak. Pemuda mun kawin aki-aki apik wae teh. Kumaha lamun nyandung ieu pamaget teh nikah deui gitu. Padahal geus bapa nikah bogaana nah kudu aya khutbah nikah. Nah, gitu bro. Dan tadi sebatkeun kedah bubujangan sareng gadis atanapi duda sareng janda atanapi anu ngamimitian atawa anu nyandung pokona mah memeh akad nikah aya khutbah nikah itu. Para hadirin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyatoan jika jadi ayeuna mah tos dilaksanakeun ku Rasulullah. Upama kitu nu tadina tradisi adat ayeuna mah ditasrikeun. Nah kitu istilahna teh. Seueur pada bulan duniawiyah ditasrikeun, disyariatkeun. Anu gampil we lah pan tradisi tuang teh. Bade kuleungeun katuh, kuleungeun kenca, bade ngaos sendok, bagarpun teu terserah mah. Lajeng ditasrikeun ayeuna mah. Memeh tuang maca bismillah, tuang kuleungeun katuh, beres tuang maca alhamdulillah ayeuna mah tuang teh tina tradisi jadi ditasrikeun. Para wargi sadayana tah kitu. Jadi tradisi jeung adat teu sadayana dihilangkeun teh. Aya anu terus lumangsung. Mung dina pernikahan ieu Islam hadir memeres, mangge nikah parantos berjalan. Nikah mah ngan di zaman jahiliyah teu teratur. Muncul berbagai macam kezaliman. Contohna pamaget teu aya batasan nikah. Kaungan bojo sabaraha hiji sabaraha puluh teh batasan di zaman jahiliyah. Aya nu boga pamajikan 10, 15, 20 we. Sah menurut hukum jahiliyah nya hadi Rasul ayeuna mah dibatas. Jadi memeres. Teu meunang leuwih ti 4 tah itu diberesan datangna mah bebas. Atau di zaman jahiliyah istri boga salaki leuwih ti hiji bebas. Harita mah aya boga salapan salaki teh. Nya dibeberes keur awewe mawayahna teu meunang. Lajeng aya nikah sementara berjalan dihapus. Nikah kontrak. Ta ieu teh memeresnya ditetepkeun bae nikah seperti nu berjalan ayeuna. Jadi nu aya sifat dhalim dilupaskeun. Para hadirin sedengkeun anu bade ngalaksanakeun rumah tangga perlu bekal. Perlu nasihat. Jadi khutbah nikah mah eusina nasihat keur anu bade ngalaksanakeun rumah tangga. Bade tina Quran,
Pada hadis mangga nyamakeun. Para wargi sadaya. Khutbah nikah dilaksanakan samemeh akad nikah permukaan. Upami parantos akad nikah atau sanes khutbah nikah deui. Jadi diusahakeun khutbah nikah mah memeh akad. Kadua anu hak nikahkeun mapan bapak. Da itu mah petugas pencatat ngaranna ge. Eta mah tugas teh nyatatkeun hungkul. Ngan kurang diberi peluang wae. Jadi we ngalegaan. Entah atuh da eta mah tugas nyatatkeun hungkul. Jika itu mah disimpulkeun di ditu bapak mah petugas pencatat salikeunnya dipengker tos we. Kana ieu mah masih kuring itu. Ngaringankeun tugas parantos nama anggar manehna. Baik, gitu. Malahan kadang-kadang datang teh aduh cenah Pak Ustaz teh bantrok jeung di ujung jeung ka itu ieu nyawa beres. Dapat nyatatkeun hungkul. Tuluy dibere peluang kurang. Tuluy pan aya acara-acara anu parantos bersifat agama diniyah tapi teu aya contohna. Bersifat diniyah tapi teu aya contohna. Ieu pamina maca syahadat itu mana? Ya, teh dalil kudu maca syahadat, bae maca syahadat terus diniyah atuh kudu aya dalil. Kapogo sim kuring waktos nikah sarua kita maca syahadat cek sim kuring naon maksudna ieu teh. Ieu teh muslim teu percaya. Nya cenah atuh teu enak moal gitu ya kuring mah tuh. Nya ditulis geus atuh agama Islam dar. Teu percaya nya. Istighfar dosa naon ieu teh. Deui apa? Kana sanpan sarusman aya di jeung sarusman antep cenah budak eta mah keun kumaha manehna. Cik dalam diri bisa mah da teh dalil Pak. Tuluy maca Fatihah ditambahan naon ieu atuh. Tah ieu mah tos diniyah kadada ieu tos ringkes. Nah gitu Pak. Jadi khutbah nikah tos ditasyrikeun, disyariatkeun, dilaksanakeun sadajan akad nikah. Ji apa tambahan. Teu aya katerangan Pak nepi ka teu meunang ngarengham. Teu ari geus eta di pipitohaeun tapi ka kontak teh Pak, teu meunang ulang teh di mana dalil Pak. Kudu nyambung, semua nyambung teh lain kecap kana kecap eusi. Dalilna aya istri janda nu ngiring hijrah ka Habasyah. Sedangkan Rasulullah yang nama hijrah ka Madinah. Kurangnya Habasyah ka istri ditikahkeun ka Rasulullah teh ieu mas kawinnya. Mane ditikahkeun ka Muhammad tos. Muli sabaraha poe Pak. Aya sabulan berarti Habasyah nepi ka Madinah teh ijab. Dugikeun ka Rasul ditikahkeun ka ieu kumaha cek Rasul kaula narima tos. Jadi tina ijab kana qabul teh Pak aya bulanna ieu. Gimana ngareng apa ulah? Itu mana dalil satu Pak? Mari orang menadir, pamitia mengarana saeutik terus mengucapkan langsung sah tosna da teu aya atuh Pak lah. Meni imah dehem teu meunang. Jadi pangantin teh diripuk itu. Tah kitu Pak. Langsung deui. Di zaman Rasulullah nu ngalaksanakeun khutbah nikah Rasulullah. Nah wajib. Nah aya pangaruh kana sah jeung teu sah akad nikah mun teu khutbah nikah. Dina sabari katerangan diuningakeun aya anu ngalaksanakeun pernikahan ku Rasul langsung ditikahkeun teu khutbah nikah heula.
aya istri anu sumping ka Rasul sore ta istri wahabtu nafsi laika maksudna mah abdi yang ditikah ku salira kitu teu sarios tadi agama itu hak ngan diterima jeung teu diterima ya kumaha ieu we kabeh Rasul teh ninggal salanggung tos we tungkul depan ujung juga nama gitu. Nah aya sahabat anu ngarti atuh cenah tikahkeun ka abdi ya gitu. Pokoe Rasul teh asa aya jalan sok cenah jung balik boga naon keur mas kawin. Sugan boga cincin tina beusi mah. Naon mas kawin mah da bebas tuh Pak. Ari satuju mah. Teu kedah ku perhiasan emas we kumaha cenah imitasi sebenarnya satuju mah enggak. Ngan lamun ngomongna perhiasan emas ternyata lain teh mah kebohongan. Ari kitu mah satuju ieu mah perhiasan imitasi istri satuju nya mah. Aya anu mas kawin ku perhiasan emas kongkorong sabaraha gram teu aya dalil kada sabaraha gram terserah. Hak istri. Biasana ku kongkorong tos we jadi hak istri. Ngan geus seubeuh sok diinjeum ku salaki kitu. Injeum we heula keur modal cenah ke digantian. Ceuk pamajikanna teh kade cenah ieu teh nginjeum kudu dibayar hutang. 1 tahun 2 tahun panteu mayar. Ceuk pamajikanna teh kan dosa cenah. Eta mas kawin ku akan diinjeum can bayar. Cek salakina akang ge nyaho kana dosa mah tuh. Ngan nanya we ka pamajikan ridho salaki boga dosa. Kunaon kitu. Lapur kitu mah. Para wali sedaya, ternyata harita ku Rasul ditikahkeun. Dan barang teu aya, uang teu aya, ngan manehna bisa apal Quran. Jadi sanes mas kawin Quran tapi ku jasa ngajarkeun Quran. Meunang mas kawin ku jasa. Harita Rasul panteu baheula. Langsung we ditikah. Jadi ku dalil-dalil ieu khutbah nikah tina tradisi disyar'ikeun. Jadi lain nama syariat khutbah nikah sameme akan nikah. Ngan hukumna teu wajib maki kantos Rasul nikahkeun teu khutbah nikah. Jadi ringkesan hukum khutbah nikah disyariatkeun tapi hukumna sunat gitu. Jadi upami dia mah bade akan nikah teu khutbah nikah heula sah nikah. Tapi ayeuna didorong lagi urang teh kanu merenahkeun pikiran ari budaya tradisi digedekeun ari sunah Rasul malah dihilangkeun gitu. Kedah dipertahankeun mah anapun teu terjadi bahwa teu khutbah nikah heula maka nikahnya sah. Khutbah nikah hukumna sunat. Tapi urang pertahankeun urang nepi ka tersisihkan ku budaya ku tradisi komo upami budaya-budaya anu aya unsur syirik. Jadi budaya unsur syirik masuk lebih gede tanagana sementara sunah Rasul malah tersisihkan. Panayeuna teh katinggalan khutbah nikah mah juga tepati perlu gitu. Tapi budayana geung kaduana hiburan melalui perlu teh. Maka asal teu ngalanggar syariat gitu. Upami teh mah nanti Rasul ge nganjurkeun cik kudu aya we atuh nakol kenang wae mah. Nah gitu saur Rasul teh hartosna silakan tapi ulah nepi ka ngalanggar syariat. Boh laguna syairna anu ngalagukeunana. Tah gitulah. Ustaz teu sanes istri tapi ngalagu nya cing teh meun
Ari awewe umur 75 asal awewena umur 75 cara nyanyi ke pan bubar kabeh para Islam di zaman Rasulullah tekantos kejadian khutbah nikah dilaksanakan ku istri pangna diangkat ka dewan Islam lagi terjadi malah di kalangan persatuan Islam terjadi khutbah nikah istri sabada Rasul wafat oge teu terjadi padahal kaum istri itu paralitan seueur Aisyah Fatimah Hafsah sanesna oge pati teh istri-istri anu paralitan kana agama tapi teu kantos kejadian teu terjadi khutbah nikah ku istri teh numawi dewan isbah netepkeun kesimpulan khutbah nikah oleh perempuan tidak sesuai dengan sunnah. Begitu ringkesan istinbat hukum teh. Wayahna we itu cenah resep dan nyariosna sae sumuh seueur istri nyariosna sae pahartos tapi urang pernah upami kudu digawe nu teu aya keterangan di zaman Rasulullah mending oge ngajaga diri entah maksakeun anjeun komo alasan ayeuna mah perempuan oge ada hak nah gitu para oge naon hakna teh hak asasi teh nah itu nanti tapi da kedaku batasna tuh peda ayeuna nuju zaman Eman Suparman. Kan ada batas-batas yang harus dijaga. Taina mah kieu heula. Mari kita muncul. Tinggal di Quran surat An-Nahl. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyana hayatan thayyibah. Ke ku Allah dijanjikeun aya kehidupan halus dunya bae itu surga. Rek lalaki rek awe nu amila sholihan nu beramal soleh upama migawe pagawean anu teu dicontohan di zaman Rasulullah nu kitu amal soleh sanes. Geningan cenah eta ngaji salat make mikrofon pan teu dicontohan. Aya we ngelesna teh Pak. Sapertos nu kieu teu aya di zaman Rasul. Cenah teu dicontohan aya. Kade salah. Mikrofon pengeras suara teh dicontohan di zaman Rasul. Nalika salat berjamaah Rasul ngucapkeun Allahu Akbar suara komando tedugi ka pengger nya Bilal sebagai pengeras kitu kan pengeras suara Bilal teh mun Nabi Allahu Akbar teh Bilal Allahu Akbar jadi suara komando dugi ka tukang jadi Bilal teh pengeras suara gitu jadi aya pengeras suara teh kan hari tamu jelema langsung karena teknologi untuk membuktikan membuat seperti ini belum mampu tapi diperlukan mushaf Quran teh can aya jiga ayeuna di zaman Rasul aya ge ditulis dina tulang dina daun dina Al-Baqarah mah mun surat Al-Baqarah teh jigana tulang 2 tahun hartosna mushaf itu sudah ada hanya dalam bentuk seperti itu penulisan itu mawi ayana mushaf Quran juga ieu eta sanes bid'ah begitu tan kitu disebut maslahat mursalah
sesuatu yang diperlukan di zaman Rasul, cuma teknologi belum mendukung. Ya dilaksanakan sederhana bisa. Tayana ada teknologi atas maju, nganggo pengeras suara teh tidak menyalahi karena dulu pun dibutuhkan. Nganu aneh nanti ayeuna mah masih kene aya ning pengeras suara nganggo mik. Mun imam ngucapkeun Allahu Akbar terus langsung nepi ka tukang. Tapi sok aya we ning anu ngagorowo. Allahu Akbar aya teh. Cek nu tukang teh atos. Ya gitu Pak. Hari khutbah kaum istri bisaheun di zaman Rasul kan tenang. Bojo-bojo Nabi para lintar, bojo sahabat malah istri-istri diaraja karena mun teh mah bade ngalaksanakeun khutbah mun da tariasaheun atuh. Tapi teu aya saurang oge istri harita ngalaksanakeun khutbah nikah. Nya kitu deui sabada Rasul teu aya saurang oge istri nu ngalaksanakeun khutbah nikah padahal bisa dilaksanakeun di waktu itu. Maka begitu namanya baik urang menetapkan khutbah nikah ku istri teh tidak sesuai dengan sunnah. Nah gitu. Kayana we nama. Terus upama gantu eta. Supados loyong sareng sunnah Rasul gitu Pak. Ulah dengan alasan kemajuan tapi melanggar syariat apa menang itu Pak. Pan ayeuna teh mun keukuh hayang kahareup wae ente awewe. Dulu pasangan teh lalaki jadi we alasan da teu milih awewe tapi milih pasangan tuh jadi alasannya. Oh gitu cing aya nomor hijina saha mun awewe heuh cing geuning. Tah mun diputar-putar. Nah gitu Pak. Para wargi sedaya. Upami dina raraga memelihara alasan. Marga itu beralasan kapan istri saya nama memelihara diri dari pandangan laki-laki yang bukan muhrim. Kedah nama gitu. Kaparentana pan kedah nama berpandangan dan istri pamagat. Tapi paling hanya tampil, tapi itu biasa jadi alasan anu saklek patali jeung khutbah nikah. Da Isa ge kawan murid lalaki. Ya gitu para wargi. Ngan urang langsung we mending oge di zaman Rasulullah nya kitu deui para sahabat Rasul ngantunkeun teu pernah terjadi aya khutbah nikah ku istri padahal mun mah kade daharita ge biasa. Gitu badan para kita. Jadi hukumna khutbah nikah sunat. Teu dilaksanakeun ge teu dosa, pernikahan sah mun urang pertahankeun margi budaya laku ageung nyerena dina pernikahan. Dari sisi mempertahankan sunnah Rasul tantos itu kewajiban sararea tina khutbah mempertahankan sunnah Rasul ulah dugi ka pareum nah gitu bro. Tak kitu mainan ringkes nu ieu mah. Urang langsung ka kana